Sok, Mang. Kukupu muih di pasir. Naon artina, Mang? Kalapa dibelah dua. Naon? Kapungkur abi naksir. Aduh, ke sana. Ngan pun bapak henteu doa. Ah, Itu kawungnya tuh. Oh, kawung itu, Mang. Melak kawung pipir imah. Artina, Mang. Disadap dianggo kinca. Terus? Terus. Rap ku padung, rap ku lemah. Alah. Mal boleh mika cinta. Mang. Cau kepok sisi lamping. Terus? Mantap, mantap. Kumaha nyikatanana? Teuing. Anu dempok gede pingping. Iya. Kumaha numpakanana? Weh, ayan. Peuteuy. Sok, Bang. Peuteuy. Hanas peuteuy teu dibeuleum. Naha tuh? Pinang teri teu kabeuli. Alah. Hanas nu heubeul dipiceun. Astagfirullahaladzim. Nu anyar nganyenyeri. 10 jeung 11. Jadi dijumlah jadi 21. Nah, hanya 2 hiji. Subuh-subuh nginjem beas. Astagfirullahaladzim. Meh teh era ku batur. Mantap. Cang bulan 14. Kumaha? Jarami beak ku beurit. Oh, beak berarti. Mata kuas ku budak bujang. Terus? Badami teu boga duit. Ada eta teh mah. Terus, Mang? Ngodok bogo make kolor. Kumaha carana? Ditiir ku wawaderan. Teu bisa. Bobogohan jeung nu make kolor. Terus? Dicanak ider-ideran. Mantap, mantap. Ya mantap. Anak kuda naik ka gunung. Nah, bisa gitu. Hayam turun ka sawah. Ah, teu bisa. Anak muda jangan bararingu. Alah. Parawan masih marura. Barang, Mang. Titiran di luhur gunung. Nah, bisa gitu. Ditutup ku tukang nyirip. Mah. Sisiniran urang Bandung. Ditutup ku adan magrib. Tere adan, Mang. Tere adan mah. Hayam beureum ditek-tekan. Nah, bisa. Ditek-tekan luhur lemari. Adah teu henteu bisa. Hayang teuing geura peureum. Ih. Dek ngeukepan mika janari. Saninten buah saninten. Allahu Akbar. Saninten di parapatan. Amin. Hapunten abi hapunten. Siap. Bisi aya kalepatan. Alhamdulillah. Sakitu eta loba-loba teuing nya. Ya. Siap. Nuhun, Mang, nuhun, Mang, nuhun, Mang. Mang, sesalaman.